Puji sareng syukur ti payun mangga urang dihaturkeun ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Anu parantos mapari nikmatna ka urang sadaya dugi ka tiasa urang ngariung dina tempat ieu ngajalin silaturahim. Shalawat sareng salam mangga urang panjatkeun ka junjunan alam Nabi panungtung anu parantos masihan cahya keimanan ka para umatna. Nyaeta Nabi panutan urang sadaya Habibana wa Nabiyana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin anu ku simabdi dipika hormat, dina kasempatan ieu simabdi bade ngadugikeun hiji pidato atawa biantara nu judulna pentingna ngalestarikeun budaya bahasa Sunda. Para wargi anu ku simabdi dipika hormat, sakumaha anu kauninga ku urang sadaya di zaman sapertos ayeuna dina loba rupa-rupa budaya asing anu datangna ti luar nu asup ka lingkungan masyarakat urang ulah nyampe ngajadikeun budaya Sunda jadi semah di lempurna sorangan nyaeta di Jawa Barat. Urang sadayana utamina nu aya di Jawa Barat kanggo tiasa terus ngalestarikeun budaya Sunda khususna bahasa Sundana. Urang kedah saluyu pikeun mikadeudeuh kana budaya Sunda, guyub ukur sakuyunan, ngahiji sapamadagan pikeun ngamumule budaya bahasa Sunda. Tujuanna tangtu wae supardos ngahontal hiji tujuan supardos budaya Sunda teh ulah nyampe leungit. Nah, ku ieu riungan mudah-mudahan tiasa ngingetan urang sadaya pikeun nambah mikaresep kana budaya sorangan nu mana ayeuna mulai dipopoho nyaeta kana bahasa Sundana. Rupina sakitu wae nu kapisanggem nada hamputeun kasadayana bilih dina cariosan simabdi anu nembe didugikeun seueur kakiranganana. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.